Bismillahirrahmanirrahim. Wa min kalamihi sareng eta tetep tina kalamna itu Imam Syafi'i radhiyallahu ta'ala anhu. Amatu ari lapad amatu ninggalkeun kami anu disarupakeun kana maot mato mi'i kajalma anu toma ka kami. Pa'arohtu tuluy nyenangkeun kami nafsi kana hate kami. Pa inna nafsa mangkasanya na hate eta matomiat salagi toma itu nafsa eta tahunu bakal hina itu nafsa. Wa ahyaitu sareng ngahirupkeun kami al kunu'a kana qanaat wa kana sareng kabuktosan itu kunu eta maitan anu paeh anu maot. Fa iradi mangka ari kahormatan kami eta masunun anu diraksa fi ihyaihi dina hirupna itu kunu. Ida tomaa di mana-mana toma itu tomi yahilu tegesna nempat itu tomaa yahilu tegesna nempat itu toma bikol bi abdin kana hatena hiji abdi alat mangka ngaluhurkeun hu ka itu abadi naon mahanatun ngahina kena makhluk wa ala hu sareng ngaluhuranana itu abadi naon hunun kahinaan. Walahu sareng eta tetep milikna itu Imam Syafi'i aidon deui radhiyallahu ta'ala anhu mahaka ari lapad mahaka tengah gero jildaka kana kulit anjeun naon mislu dufrika sapertikeun kuku anjeun fatawalla mangka ngabalieur anjeun anta tegesna anjeun jami'a Amerika kana sakabeh urusan anjeun. Wa idza qasodda sareng di mana-mana ngamaksud anjeun lihajatin kana hiji pangabutuh faqsid mangka kudu ngamaksud anjeun limu taripi kajama anu nyaho biqadrika kana darajat anjeun. Wa qad afroda sareng nyata mencilkeun sahaba du ashabihi sapalihna pirang-pirang santri na itu Imam Syafi'i fi fadlihi dina unggulna itu Imam Syafi'i wa karomihi sareng mulyana itu Imam Syafi'i wa nasabihi sareng turunanana itu Imam Syafi'i wa as'arihi sareng pirang-pirang cirina itu Imam Syafi'i kutuban kana pirang-pirang kitab masyhurotan anu dimasyhurkeun itu kutub. Wa pima sareng dina perkara dzakartu anu nyaritakeun kami hu kana itu ma tadzakiratun ari ngelingan liulil albabi kajalma anu ngabogaan akal. Walau la khauful malali sareng teu aya sieun kana bosen eta maujud lasahantu mangka minuhan kami kitabi kana kitab kami hadza anu ieu minha tina itu nu kabeh bipadlihi wa karomihi bi abwabin ku pirang-pirang bab wa dzakartu sareng nyaritakeun kami fi syarhil minhaji dina sarah kitab minhaj wa ghairihi sareng salianti itu minhaj ma kana perkara fihi eta tetep dina itu ma kipayatun ari kacukupan. Wa yakunu sareng kabuktosan naon dzalikal mukhtasaru itu kitab eta fi ghayatil ihtisari tetep tina antegna ringkesan ae binisbati tegesna dinisbatkeun ila atwala kana kitab anu leuwih panjang minhu tibatan itu mukhtasar. Wa ghayatu syai'in sareng ari antegna perkara eta maknaha ari maknana itu ghayah eta tarot tubul athari nartibkeun kaul sahabat ala dalika syai'in kan ala dalika syai'i kana itu perkara
kama sapertikeun perkara takulu anu ngadauh anjeun kana itu ma goyatul bai'i ari antegna ngajual as-sahihi anu soheh itu bae eta hilul intifa'i halalna ngalap manfaat bil mabi'i kana anu dijual. Wa goyatus sholati sareng ari antegna salat as-sahihati anu sah itu salat eta izauha ngabalesna kana itu salat. Wa fi nihayatil izazi sareng dina akhirna karingkes bimusanatin kalawan make cecek dua tahtiyatin anu bangsa dihanap ba'dal hamjati dina sabada hamjah ail qasri tegesna ringkesan wa dhahiru kalamihi sareng ari dhahirna kalamna Imam Syafi'i eta tago yurul lafdil ikhtisori barobahna lapad ringkesan wal izazi sareng karingkes wal goyati sareng antegna wan nihayati sareng akhirna wahwa sareng ari itu hukum eta kadzalika nyakitu tagoyur fal ihtisoru mangka ari lapad ihtisor eta hadpu ardil kalami miceun lebarna kalam wal izazu sareng ari izaz eta hadbu tu lihi miceun panjangna itu kalam kama sapertikeun perkara kola ngadauhu kana itu ma saha ibnu mulakin pi isa rotihi dina ngisarahanana itu ibnu mulakin an ba'dihim tisapalihna ulama wa qad ulima sareng nyata dikanyahokeun mimma tina perkara taqarrara anu netepkeun kana itu ma naon alparku perbedaan bainal goyati antara goyah wan nihayati sareng nihayah. Yakrubu anu gampang ayas hulu tegesna gampang liwuduhi ibaratihi pikeun mertelakeun ibaratna itu mukhtasor alal muta'alimi ka jalma anu diajar ngaji ayil mubtadi tegesna jalma anu diajar ngaji pita'alumi dina ngaji saean fasaean saeutik naon daresuhu ngadaresna itu mukhtasor ae bisa babi ihtisorihi tegesna kalawan sabab ngaringkesna itu mukhtasor wa udu bati alfadihi sareng manisna pirang-pirang lapadna itu mukhtasor wayas hulu sareng gampang ae iya tayassaru tegesna gampang alal mubtadi kajalma anu diajar ngaji ae fi tolabil fiqhi tegesna dina nyuprih ilmu fikih naon hibduhu ngapalkeunana itu mukhtasor an dohril qalbi halna luareun hate kama sapertikeun perkara marro anu parantos kalangkung itu ma anil Khalili ti Imam Khalil anal kalama kana sanyana kalam eta yukhtasoru diringkes itu kalam liyuhfadho karena supaya ngaraksa itu kalam tanbihun harapul mudharaati ari harap mudharaah fil fi'laini anu aya dina fi'il dua eta maftuhun anu dipatahkeun